Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangudinya. Sangen si mukuring mang nanang beo. Hayu ah urang ngadongeng dinya. Urang ngawitan jajara carios anu enggalnya. Dina jajara carita nyaeta muja ka monyet. Atuh mugi amalah mandar sing janten hiburan wae. Kanggo baraya di mana wae ayana. Sin janten penghibur kana kual pupang beberah kana mana. Suksan os tuking basajan. Mugia bahan kata bi. Wilujeng ngadangkeun. Prunga. Langit lenglang, taya tedeng aling-aling. Panon poe nyorot kacida panas. Nah, mata karasa panas kana kulit. Mata keripuh pikeun nuker barang gawe di kebon atawa di sawah. Tapi lain dipikeun lalaki nuker kekatayapan di tengah leuweung. Kawan tu panon poe teh kahalangan ku rimbun nadang daunan jeung jembet na kakayon leuweung. Ketayap. Eta lalaki teh ngintip sakadang monyet anu keur cenekul andahana kai. Eta lalaki teh taya lianti Raden Bardawa. Anak raja anu keur moro nyumponan karesepna. Kadenge Ki Bardawa teh cacarita dina jero hatena. Ah, eueuh mencek. Tapi wangih monyet dipentang sia ku aing. Alus ta monyet teh buluna bodas. Gerentes hati Raden Bardawa manehna dongko. Meh teu ngambekan manehna teteu nyoara. Matana mencerong seket ka eta monyet bodas nukur anjeul celebar dicukar cakro. Teuyeuh sadar mun dirina teh keur kaancam pati. Rek dipentang di panahku manusia nyaeta ku Raden Bardawa. Katingali leungeun katuhuna Raden Bardawa teh geus sayaga diri narik jamparingna tina kondewan. Ngan bae nu jadi sasaran teh rada anggang hanteu pas cenah lamun kudu dipentang ti lebah dinya mah. Atuh Raden Bardawa teh kapaksa manehna teh kudu maju ka hareup. Ah. Kudu rada maju ka hareup ieu mah. Jauh teuing dipentang ti dieu mah. Bisi maleset. Jeuk Raden Bardawa bari ngetayap deui maju rada ngadeukeutan sababara lengkah. Korosak. Mincak pang punggaring. Puguh we monyet teh kageureuwahkeun. Bangun ngarti dirina teh keur kaancam. Tapi ngareret aya manusia cenah anu keur rek mentangkeun jamparing. Gentak wae monyet teh ngagajleng ngarawel areuy. Kurawil monyet teh mabur. Kugurawilan ninggalkeun eta patempatan. Katingalina mah maju ka belah kulon. Puguh we Raden Bardawa mah nganjeluna keur. Nenjo berwana teh geus kabur. Gancang ngagajleng. Muda ge eta monyet. Jeleng. Kaluncatan rungkun anu satangtung anu ngahalangan jajaleuneun manehanna. Kurawil. Ngarawel areuy nuturkeun eta monyet. Ah, siah kabur ka mana siah, konyok. Moal burung di udag siah. Ngajak ngesang siah teh. Dadalila Raden Bardawa ngudag-ngudag eta monyet teh. Tapi nu di udag teh makin cepet bae. Kapan naik kasebut nage monyet atuh da pinter naker ujelang ajeleng nate. Tapi Raden Bardawa maneh nage lain jalma biasa. Dapugu anak raja mibanda kemampuan lompat anu tarik naker. Sabab maneh nate geus asak latihan. Kawan tu lain jalma samanea. Awakna hampang naker. Ketingali sakapeung mah ujelang ajeleng sakapeung di magukurawilan dina ari. Eta monyet bodas teh katingali kawas anu geus leuseuheun kiwari mah. Diudah keterus-terusan aku eta Raden Bardawa. Barang tepi kajero guha. Monyete moblos asup kajero guha. Reg atu Raden Bardawa teh keureunkeun lumpatna. Bari ngajanteng neuteup lawang guha. Aeh-aeh. Na kunyuk teh kalah ka asup kajero guha. Kudu teh angkat jero kaya kieu mah. Diudag siah. Najan asup kaliang cocopet oge. Bala saat Raden Bardawa teh asup ka jero guha. Kaayaan di jero guha teh lega malahan mah. Katingali rohangna teh meni endah pisan.
diwangun ku salahnit. Tapi Raden Bardawate sok senajan etaguh hate jero naker, terus we dipapai, dipaluruh eta monyete. Ah, tu anduk nama tepi oge katungtung eta guha. Barang tepi kadinya Raden Bardawa ngaranjuk kaget. Panona molohok mata simeuteun, sabab kasaksian ku dirina didinya teh aya saurang cawene anu geulis rupa. Keur diuksila bari peureum awakna buligir teu katutupan ku kain salamar-salamar acan. Estu bulucun sabale geunjeur ukur dibeulitan ku buukna anu katara panjang naker. Dikigireunan teh campego monyet bodas anu tadi diudag-udag ku Raden Bardawa. Tetela eta monyet teh kadon cicing we di eta gigireun cawene. Atuh sajongjonan mah Raden Bardawa teh ukur molohok be can wakaca carita. Atawa ngalakukeun tindakan ukur gegeren teh sandi sajeroning hatena. Kaget we kataji ku kagelisan eta cawene. Boho we kana monyet mah anu keur diudagna mococowe ka eta cawene anu katingali geulis pisan ngahudang kana birahi. Na kunyuk teh kalalos-los ka dieu, saha eta cawene teh ku geulis-geulis pisan? Kakareun teuing aing mah nempo cawene anu sakitu geulisna. Kapanan di karaton oge loba awe anu geulis, tapi ari dibandingkeun jeung ieu cawene mah jauh pisan. Kawasna bae imah kawas bidadari. Ngimpi itu aing teh. Jeuk Raden Bardawa ukur ngajanteng we kawas patung ngawaskeun ka eta cawene. Katingali monyet teh cukrah cekroh. Manehna banget anu teu panuju ku eta petana Raden Bardawa anu ukur mencrong eta cawene. Kawas-kawas anu ambek pisan. Ningali eta cawene teh ditempokeun. Uguh we atuh. Raden Bardawa anu keur moncoco. Ningali eta cawene manehna kageureuwahkeun. Oh, Raden Bardawa teh cacarita. Hei, kunyuk siah. Bat ngaganggu bae siah wah. Kunaon siah bat leres ka dieu heh? Jeung campel laki itu siah cicing digigireun eta cawene euy. Teparan tas teuing siah mah. Dasar kunyuk siah teh. Atuh tekung sila eta wanoja teh nu jongjon atawa cawene nu jongjon diuk sila. Oge bari peureum teh. Kawasna bae jiga cawene anu keur tapa. Manehna teh kahudangkeun. Nepikeun kalilirna. Nyah atuh beunta. Ret di hareupeuna teh aya Raden Bardawa anu pieu cacarita. Katingali rarai nu geulis teh ngemuka am. Sorot panonna ngaradak ngempur hurung. Katingali kawas anu galak. Tekung sila pok cacarita, geteran sorana matak ngaruntagkeun aja jantung anu keur ngadengena. Sokomo jalma biasa mah ngan bae Raden Bardawa mah teu nepikeun karuntak aja jantung da lain jalma biasa. Kurang ajar, saha Andika teh geus kumawani asup ka ieu tempat tanpa permisi? Andika geus ngaganggu tatapa kaula. Dasar sia Andika anu monyet mah. Jeuk eta awewe nu tayalian ti Nyi Ambit kasih. Anu geus puluhan taun tatapa di eta guha. Ari maksud tatapana di eta guha teh tayalian ti keur napaan nu jadi bebenden atawa kakasihna. Sangkan pulih deui kaayaanana anu kena kusupata sawatara kasalahan ka tukang. Sawaktu di alam kahyangan ngarumpak larangan nya eta ngalengges ngalakukeun laku nista jeung Nyi Ambit kasih. Ngalanggar aturan nyaeta ngalakukeun hubungan anu dilarang samemeh katalian ku hukum menikah. Ari eta Nyi Ambit kasih teh nyaeta putrana Sang Hyang Jagat Satru salaku pupuhu di eta alam kahyangan harita anu ngarasa bendu ku talajak nu jadi anakna jeung nu jadi bebendena. Nyaeta kijantaka nepikeun ka eta dua pasangan teh diusir ti alam kahyangan ka alam Marajapada. Bari ari kijantaka mah manehna teh salin wujud jadi wanara bodas anu dumuk matuh di eta leuweung Citamba. Sedengkeun ari Nyi Ambit kasih mah dikuncrungkeun ka jero laut. Nya anu akhirna Nyi Ambit kasih ge neneangan terus-terusan bae
neneangan eta ki jantaka malah nepikeun kata tapak segala rupa hayang menang piduru ngeunaan bebende na nya eta ki jantaka anu canang kapanggi. Lila kalilaan mah akhirna teh menang pituduh tinu jadi ramana ku anjeun. Cenah kejantaka teh dileuweung Citamba dina wujud wanara bodas. Itu deui bakal bisa balik deui ka kahyang tur bakal dikawineun. Bakal dihampura ku eta sang hyang jagat satru. Tah kitu mitra kaum dangu mimitina eta guha. Di eta guha aya hiji cawene nu tajalan teu nyambet kasih nu keur tatapa. Hayang mulihkeun ki jantaka nu jadi bebendena. Kitu namanehna teh upaya we satekah polah nya tatatapa. Sabab cenah lamun geus pulih deui kayaan eta ki jantaka, sakumaha ilaharna wujud manusia tangtu bae bakal bisa mulang ka kahyangan. Atuh ayeuna urang malikan deui kajadian tadi sawaktu kaluar ucap. Ucap ti nyambet kasih. Seperti kitu, nu awahing ku benu ka Raden Bardawa nu taya tata kerama. Asup ka jero guha, jeung deui dianggapna tegas ngaganggu kana tapana, nya nu akhirna mah. Dak lumadak awak Raden Bardawa teh jadi wanara bodas. Cukurah cekroh harita teh. Raden Bardawa geus ngarasa kaget manehna naha cenah awakna teh kiwari geus salin wujud. Ukur cacarita we dina jero hatena sabab kiwari manehna teh teu bisa cacarita kawas ilaharna manusia bae. Ah, nah kuring teh jadi kieu. Aduh. Nyai, balikeun awak kuring. Hampura kula teu maksud ngaganggu nyai. Ceuk eta Raden Bardawa tapi kadengena ukur cekerah cekroh bae harita teh. Kawasna bae ucap-ucapan Nyi Amit kasih teh seukeut pisan sacirih metu sakacap nyata tuk nepi ka Raden Bardawa teh jadi sakadang monyet atau mitra. Tapi harita sok sanajan cukrah cekroh ari pikeun Nyi Amit kasih mah manehna ngarti kana ucap-ucapna eta Raden Bardawa pok nembalan. Wayahna andika kudu nampak kana hukuman ti kaulah. Sabab geus kumawanis ya asup ka jero guha. Ketegar kitu teh ki jantaka dina wujud monyet nage manehna teh cacarita. Oh, bayusya jadi monyet heuh. Kapanan tadi teh ngudag-ngudag kula. Adek nanda saka kaula sagala rupa tah nyai. Jeung eta ki jantaka manehna cacarita ditujukeun ka Nyi Amit kasih. Kurang ajar kakang lamun kitu mah. Kutan teh kitu eta manusia teh geus ngudag-ngudag kakang segala rupa. Malahan marek nandasak sagala. Sawajar namun manusia kitu mah jadi monyet sia. Ceuk eta nyamit kasih. Bari cacarita ditujukeun ka eta Raden Bardawa. Jeung dipok manehna teh cacarita ditujukeun ka Ki Jantaka. Sabalikna ayeuna mah kakang. Ayeuna mah geus waktuna kakang teh jadi manusia biasa. Munggu hebat eta kecap-kecap ti Nyi Amit kasih teh. Cacap eta caritaanna Nyi Amit kasih. Kiwari mah Ki Jantaka teh robah wujud ngajangelek ti kawas manusia bae. Tetela seukeut pisan letahna teh. Aye kituna mah meureun. Bati tatapa salila ieu hayang mulihkeun deui wujud anu jadi bebendena. Tapi hari Raden Bardawa mah kiwari teh tetep we jadi monyet bae. Pok Nyi Amit kasih teh cacarita deui. Bari kacida bungahna, bungah nu kagiri-kiri. Hiji kabungah anu geus teu bisa digambarkeun ku carita. Lantaran nu jadi bebendena teh kiwari geus balik deui kana wujud asalna. Syukur bagja kumanjangan kakang. Kiwari kakang geus pulih deui, geus waktuna urang teh mulang ka kahyangan. Sabab kasauran ama pamatos pulih kaayaan urang. Iya, kaayaan kakang nu tadina jadi monyet, kiwari jadi manusia deui. Kawas wujud manusia. Tangtu urang teh bakal bisa mulang deui ka kahyangan kalawan bakal ditikahkeun kakang. Puguh we, Ki Jantaka imanehna teh bungaheun pisan. Pok Ki Jantaka teh cacara deui. Uluh, nya geulis. Akang ge bungah pisan.
Teteh lah kurang tinggal bebasin nama Bandon. Tapi kumaha ya nasibnya yang manusia. Ceki jantakan ajan ambak oge karena petana eta Raden Bardawa. Tapi masih kene ayasa rasa karunya cina. Sabab kiwari teh eta Raden Bardawa teh. Nges jadi emonya. Pokoknya amit kasih teh cacari tadi. Gen baik kakang. Eta manusia teh sina jadi monyet baik. Sabab anu kakak implang ku kaula. Nah jangan dibalikin deh karena wujud manusia tangtu bakal ngedatangkin kasangsaraan pikin rahayatna. Kalau nahan-nahan itu teh sabab nanyai. Kakang mati ngerti. Cek eta. Ijantaka maneh nama teh ngerti naon anu ditepikin kunu jadi bebenden. Sabab eta manusia teh boga talajak anu goreng hate. Oke talajak anu kurang hade. Menepikan ada gejadi raja bakal sarakah jeng yang sarakan rahayatna. Kukitu na lebih hade jadi monyet. Ceketa nyamet kasih. Kawas anungges bisa nyawang kapageto. Oh jadi kumaha tuh nyain. Ha urang ditinggalkan baik. Ada cekakang makarunyap doing. Leres kakang. Ken baik wala dipikiran taman usak mah. Urang tinggalkan baik. Keun dalam maneh na ngarobah sifat nama. Oge bisa sabar dina wujud monyet. Tang tu bakal robah deui, balik deui ka asalna. Tapi lamun tetep kitu, tang tu manehna bakal jadi monyet pikeun salilana kakang. Jadi monyet anu ngagegeh di ieu leuweung kakang. Kitu kasauran eta Nyi Amit Kasih teh ari nukeur dicaritakeuna mah nyaeta Raden Bardawa. Tita tadi ge ukur molohok bari cukrah cekroh bae. Kaget pisan maneh teh ngarasa hemeng. Tewani cacarita, dah pukuh te bisa nyuara kawas manusia. Ukur ngadengengkeun we jeung nyaksian eta kajadian. Hatena kebek ku rasa heran jeung nah cenah dirina teh bet ngalaman jadi monyet sagala rupa. Tutukeung sila kawas tina impian bae katingali eta sapasang kakasih teh. Nyamet kasih jeung kijanta katingiles leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Atuh kiwat Raden Bardawa teh sadar ret kana awak anu kiwari baruluan. Ayah bawa cina, lain mimpi. Manehna teh ngaramban kajadian anu mangrupakeun kenyataan. Ayah, lain mimpi gini. Awak aing teh jadi baluluan kieu. Aduh, enya. Kawasna bae aing jadi monyet. Kumaha atuh ari geus kieu? Kumaha carana sangkan balik deui ka wujud manusia? Bawa-bawa aing teh kena kusupata. Aduh, nasib teh goreng-goreng teuing atuh. Bet kudu ngalaman kieu sagala rupa. Anu kitu teh mah aing teh bet ngungudag kunyuk sagala rupa tuh. Ceuk eta Raden Bardawa kalah kanyalahkeun ka dirina sorangan anu rek ngudag-ngudag kunyuk teh. Jeung aneh. Sabeneran eta kunyuk teh kalah kalumpat ka jero guha. Ceuk aing teh dipanggihkeun jeung hiji cawene anu geulis kawanti-wanti endah ka bina-bina. Ngan bae kalah kanyupata ka aing, nepikeun ka aing jadi monyet. Saha tuh eta cawene eta jeung eta monyet anu geus sesalin wujud jadi lalaki anu raspati gagah. Jeung ka mana losna? Ceuk Raden Bardawa antuk nama ukur ngahuleum. Ngaraga meneng bae mikiran kajadian cikene anu karandapan ku dirina. Bari nganaha-naha cenah. Bet bisa ngaranapan kajadian saperti kitu jeung saha cenah eta dua man wujud manusia teh. Jeng dey dirina teh bet nampak supa tak seperti kitu. Tapi manusia nat maneh nate. Nya cenah. Wahir nama maneh nate sabab aringes jadi monyet di supa taku eta cawene. Anu keur tatapa teh alatan asup ka jero guha teu kahaja ngundang-undang kunyuk nu diborona. Manehna boga pamikiran tetela cenah eta dua makhluk anu narupakeun ciri manusia teh. Bisa wae tibang salalambut. Atuh ari geus dila mah manehna mikir akhirna Raden Bardawa teh nangtukeun sikapna. Manehna kudu narimakeun kana kanyataan. Meureun geus kitu kuruna ngan jadi kabingung teh kumaha cenah balik deui ka karaton. Kapan kiwari mah geus jadi monyet.
datang tu bakal pada ngusir, bakal pada ngepuk, bisa wae nepikeun ka dipaehan. Atuh nu akhirna mah Raden Bardawa teh rek tumetep bae cenah di eta leuweung, satungtung dirina can robah wujud. Balik deui ka asalna nya eta jadi wujud manusia. Waktu nu lumaku marengan insan nunggu melar di alam pawenangan. Dikarasa geus aya kana sababaraha poéna cicing di eta leuweung teh. Puguh we ti pihak karaton teh kalingitan ku Raden Bardawa. Nah, cenah Raden Bardawa teh eueuh mulang bae anu kabejakeun keur init moro ka leuweung Citamba. Atuh sabubuhan prajurit teh alinit dipimpin ku Kipati. Pikeun maluruh Raden Bardawa sabab meunang pancen ti Kangjeng Raja kudu neangan nu jadi putrana. Barang tepi ka leuweung sararea teh manggihan tapak tetap teu manggihan tapak-tapakna acan. Estu suwung puguh we atuh Kipati teh kacida bingungna. Nya kudu kumaha deui cenah maluruhna. Sakitu dipapai di sekolah eta leuweung estu teu kapanggih. Pok karenge Kipati teh ngandika. Hei prajurit, nangis dipapai di asruk sakabeh patempatan euy. Nu aya di leuweung ceuk Kipati tumanya ka salah saurang prajurit anu katingali bangun anu geus lungse. Capeun naker ari kituna mah geus. Ngobrak-ngabrik di eta leuweung sakabeh leuweung dipapai. Tapi boleh can kapangi. Ampun Gusti, sadaya patempatan parantos di asruk kusim kuring. Tapi boleh teu aya raratana ngeunaan Raden Bardawa teh sieun. Di sim abdi kalintang bingung na. Ya kedah kumaha deui atuh milarianana da sidik di leuweung. Kapan angkata teh bade moro sieun? Inya puguh kula ge keur bingung. Kumaha pijawabeun Kakang Jeung Raja? Lamun urang teu bisa hasil maruruh Raden Bardawa, jeung eta Kipati bangun anu ngemuka bingung. Sabami, dihakan satu galak mah asa teu mungkin. Margi Raden Bardawa teh sanes jalmi biasa, seun. Jalmi gagah sakti, tangtu moal eleh ku satu kitu bae, seun. Jeung eta prajurit manehna teh ngutarakeun pamanggih, yen saupama cenah Raden Bardawa teh langit alatan dihakan satu galak asa teu mungkin da. Raden Bardawa teh lain jalma biasa ngarupakeun jalma anu gagah sakti. Tangtu bakal bisa nyangharepan sato anu sakitu galakna. Nyeru mata kamana atunya? Init na eta Raden Bardawa teh. Moal kitu init ka tempat anu sejen. Sabot keur ngobrol torojol aya salah saurang prajurit anu sejen. Kadatangna teh bangun anu ngamuka kaget. Kawas-kawas anu rek aya ditepikeun ka Kipati. Atuh Kipati teh manehna teh tumanya. Hei, kumaha euy? Naha aya naon si Laing bet kawas anu rek laporan kitu? Kipati surti, pok eta prajurit teh nembalan. Mohon gambaran, aya nu bade diuningakeun ka salira gambaran ieu teh seun. Naha naon rek di tepikeun ka kaula? Naha ngeunaan laraan Raden ngeunaan laratan Raden Bardawa euy? Sanes Gusti, eta laratan Raden Bardawa teh duk dugi ka ayeuna teh teu acan kapenak seun. Tan bae abdi teh heran mendakan kunyuk bodas ngagokong korong. Mun kagungan Raden Bardawa, puguh we atuh Kipati teh curiga ngadenge laporan kitu mah. Sok manehna tutumanya deui ka eta prajurit. Kumaha dedengan aing teh? Ayam monyet bodas memakai kongkorong Raden Bardawa. Nah benar itu prajurit. Untuk prajurit teh nembalan deui bangun anu yakin pisan karena tendempuan anak. Da sidik apa pisan yen kongkorong anu dipakai ku eta wanara bodas teh taya lian ti kongkorongna Raden Bardawa. Leres Gusti, jisim abdi teh moal bireuk eta kongkorong teh kagungan Raden Bardawa seun. Kamana atuh Raden Bardawanya? Mun eta kongkorongna bener di eta kunyuk. Bingung keur kula mah. Aduh ampun Gusti, bawe eta kunyuk teh sanes kunyuk biasa marupakeun kunyuk kajaja den seun. Inggis nutos maehan Raden Bardawa we tah kitu. Atuh ngadenge kitu, Kipati teh ngarenjak. Manehna teh kaget pisan jeung inggis bener cenah Raden Bardawa teh geus ditanda saku eta kunyuk.
kukunyuk kajajaden anu ngageuge di eta leuweung Citamba. Di mana eta kunyukna bejakeun ka kaula sih, heuh? Di pali ditu naon? Caket guha malahan mah. Kawas-kawas eta guha teh dumukmat duhna teh di eta jero guha, seun. Da katingalna teh lebet ka eta guha. Cek eta prajurit ngajelaskeun deui. Hipati teh ngahuleng sakeudeung. Buaeunya cenah eta kunyuk teh lain monyet samanya. Marupakeun monyet anu geus mayahan Raden Bardawa. Tapi nak kamana atuh layona lamun nya dipayahan ku eta monyet? Da beureun kudu kapanggih atuh. Lamun nya dipayahan tapi sakitu dikotek tak ke dia tapi leuweungan. Weleh eueuh layon-layona hajan. Tah bisa jadi euy. Eta kunyuk teh lain kunyuk sabiasa. Pastina ge kunyuk kajajadean euy. Lamun kongkorong dipakena bogena Raden Bardawa tang tu euy. Anya eta kunyuk teh geus manggeus mayahan Raden Bardawa euy. Tapi naon nun? Cek prajurit manehna jadi panasaran. Anya mun nya Raden Bardawa nu geus mayahan eta kunyuk. Maksudna lamun Raden Bardawa nu geus dipayahan ku eta kunyuk tapi layona teh kasambak aya di leuweung euy. Saya nama urang buktikeun we, nah nya eta kunyuk teh. Muhun antos mayahan Raden Bardawa nun. Sareng wang buktikeun halaras eta kongkorong teh. Subados langkung eces. Euy, hayo euy. Urang tewak euy, sugan we bisa kanyahoan ku urang. Lamun enya eta maung, maksud teh eta monyet anu geus mayahan. Raden Bardawa urang cangkalak euy. Alah mangga seun, mangga. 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 Cuk eta prajurit jigitu dibaturna anu nyalampeurkeun ka beladinya. Atuh ari geus kitu mah Kipatih nuturkeun eta prajurit muru ka guha anu dituduhkeun ku prajurit teh. Barang tapi bener we kasampak di jero guha teh aya monyet bodas nu keur campego luhureun batu. Sidik teh teh bener kongkorong nu dipakena teh bogana Raden Bardawa. Mitra, waktu 800 dinya kapan dinya? Cagela urang tuna jejar cerita dugi ka dieu, urang teraskeun dina seri anu salajengna. Atuh mah nganuhunkeun tina sadaya perhatosanana, hapunten tina sagala kakiranganna nya, malah mangar janten hiburan bae. Tong hilap, didukung, di-like, di-komen oge di-subscribe mitra supados mang tambah semangat denggoning dina medarkeun dongengna nya. Atuh sagalanan mang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga.